Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami Abdi Alisya Melani di kelas 10 MIPA 2. Di dia Abdi bade masihan antisipasi pencegahan virus corona. Aya sababaraha hal-hal anu kedah anjeun lakukeun pikeun nyegah. Saupami anjeun bade keluar ti bumi pada seueur sareng jalma. Nyaeta hiji, ngumbah leungeun anjeun, bersihkeun leungeun make sabun secara teratur sareng tuntas. Eta bakal ngabersihan leungeun tina sagala rupa kotoran sareng kuman. Kusabab ieu langkung penting sareng langkung efektif tibatan ngumbah leungeun ngagunakan hand sanitizer. Anu kadua nyaeta jaga jarak anjeun. Jaga jarak anjeun ti jalma-jalma di sakuriling anjeun. Sareng ulah hilap mawa hand sanitizer sareng make masker. Hindari jelema anu gering atanapi henteu satenah 1 meter. Sabab seueur jalma anu kainfeksi virus ieu henteu nunjukkeun gejala sapertos biasana sareng oge nyingkah kontak fisik kos bersalaman. Anu katilu nyaeta hindarkeun daerah rupina. Hindarkeun nyentuh daerah rupina khususna panon, irung, sareng baham. Leungeun sering nyekel seueur barang anu tiasa dijajah ku virus di tempat umum. Janten upami tiasa saantos anjeun netepkeun hal, coba ngumbah leungeun anjeun atanapi ngagunakeun hand sanitizer. Anu kaopat nyaeta periksa ka dokter upami anjeun kaserang batuk, flu, sesak napas, atau nu lainna, teras parios ka rumah sakit anu pangdeukeutna. Sareng turutan petunjuk para tenaga kesehatan anu ngecek anjeun. Anu kalima nyaeta ganti baju langsung. Saatos dugi di bumi atanapi tujuan mandi sareng ganti baju kusabab virus tiasa nempel di baju anjeun. Anu kagenep nyaeta olahraga. Olahraga unggal dinten saantara 30 menit atau nepi ka sajam. Henteu langkung ti eta. Eta tiasa ngirang resiko terinfeksi. Anu katujuh nyaeta anu terakhir, inuman vitamin sareng suplemen atau madu atau nu lainna secara teratur supaya awak nepi seueur zat anu positif pikeun lawan virus kana awak urang. Nya eta wae kuring tiasa nyarios dina video ieu, langkung seueur atanapi kirang punten sareng upami aya kalepatan punten ngarti. Eta mangrupi ti kuring. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.